wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Kita acana sumangga urang sanggakeun puji sinaring syukur ka Gusti Nu Maha anu parantos maparing kasehatan sareng kakiatan ka urang sadayana. Alhamdulillah ku jalaran nikmatna di mantena dina danget ieu urang tiasa kempel ngariung di ieu tempat dinu raraga paturai tineng kelas 12 SMK Muhammadiyah Majalaya. Sholawat sinaring salam hayu urang panjatkeun ka junjungan alam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargina, ka para sahabatna, kalih urang salaku umatna. Amin. Ka Pupuhu SMK Muhammadiyah Majalaya, Pupuhu Dinas Pendidikan, Komite Sakola, sarta siswa-siswi SMK Muhammadiyah Majalaya. Sata acana di dieu aya sababaraha rupi acara. Sumkuring bade medarkeun heula runtuyan acarana diantarana bubuka, mapag pupuhu, aosan ayat suci Al-Quran, hidangan lagu ti paduan suara, laporan ti pupuhu panata calaraga, kedalisan ti wawakil kelas 12, hidangan seni angklung ti lingkung seni SMK Muhammadiyah Majalaya, kedalisan ti pupuhu sakola, kedalisan ti komite sakola, kedalisan ti Dinas Pendidikan, hidangan upacara adat profesi paturai tinung kelas 12, doa, hidangan kesenian gondang, bewara siswa-siswi berprestasi, pembagian STTB, panutup. Supados tanyangkolong kana waktos, sumangga urang kawitan wae ieu acara ku sebatan basmalah sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Kuring saja nyanggakeun pangwilujeng rehna siswa-siswi kelas 12 parantos lulus ujian nasional tahun 2020. Hadirin anu kusim kuring dipihormat, salajengna hayu urang nyekseni mangrupi pidangan profesi mapag pupuhu SMK Muhammadiyah Majalaya. Miwah reng-rengan. Mangga dilajeng ku panumbu catur. Hadirin, salajengna hayu urang sami-sami regepkeun aosan ayat suci Al-Quran anu bade dibacakeun ku saderek santi. Ka saderek santi dihaturan. Mincah kana acara kaopat, urang nyakseni mangrupi pidangan lagu ti paduan suara. Salajengna nyaeta laporan ti pupuhu panata calaraga ka saderek nurul dihaturan. Lajeng acara nu kagenep nyaeta laporan ti pupuhu OSIS ka saderek Rosdel dihaturan. Mincah kana acara katujuh, hayu urang sami-sami nyakseni mangrupi pidangan tari merak ti wawakil siswi kelas 11 SMK Muhammadiyah Majalaya. Salajengna acara nu kadalapan nyaeta kedalisan ti wawakil kelas 12 ka saderek Sindi dihaturan. Acara nu kasalapan nyaeta mangrupi pidangan seni angklung ti lingkung Sunda SMK Muhammadiyah Majalaya. Wilujeng nyekseni. Salajengna acara nu ka-10 kedalisan ti pupuhu sakola Ibu Otit Nursanti MM anu kusim kuring dipihormat dihaturan. Mincah kana acara nu ka-11 mangrupi pidangan lagu ti paduan suara SMK Muhammadiyah Majalaya. Wilujeng nyekseni. Anu ka-12 kedalisan ti komite sakola Bapak Ida anu kusim kuring dipihormat.
acara ke-13 kedalisan ti Pupuhu Dinas Pendidikan Bapak Miftah anu kusim kuring dipihormat dihaturan. Ayeuna urang ngincak kana acara puncak mangrupi pidangan upacara adat profesi Paturai Tineng SMK Muhammadiyah Majalaya. Lajeng acara nu ka-15 nyaeta doa ka saderek Ustad Evi Supardi dihaturan kanggo mimpin doa. Ayeuna urang ngincak kana acara puncak mangrupi pidangan upacara adat profesi Paturai Tineng kelas 12 SMK Muhammadiyah Majalaya. Lajeng acara nu ka-15 nyaeta doa ka saderek Ustad Evi Supardi dihaturan kangge mimpin doa. Salajengna acara nu ka-16 mangrupa pidangan kasenian gondang hayu urang sami-sami nyekseni. Acara ka-17 nyaeta bewara siswa-siswi berprestasi. Lajeng acara ka-18 hayu urang nyekseni pembagian STTB. Ibu miwah Bapak anu kusim kuring dipihormat, nuntuyan acara parantos dilaksanakeun. Mugi-mugi ieu acara teh aya mangpaatna. Hatur nuhun kana perhatosana. Urang tutup ku aosan alhamdulillah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Sakitu wae ti sim kuring, hapunten tina sagala kalepatana. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.